Gak kuat, gak kuat, gak kuat. Memang Mbak pernah bingung. Semua manusia di muka bumi ini bingung, Mbak. Nanti nggak bingung kalau udah di surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nama abdi Inta Maudatul Rusda. Abdi sekolah SMKN 11 Bekasi, kelas 10 M Blok B. Abdi sajak berjudul Runtah. Diel Sombang. Jadi riun nu nigalina, mata gari kana sirana, awa wae di mana-mana, tua bersih-bersih lingkunganna. Di mana-mana patupang, ambraya palatak dieu maranah. Dieu di koban, dieu di sawah, eta runtah aya di sagala wilayah. Duh, kumaha atuh jadina, kudu kumaha simkuring sayana, jalma nu teang tanggung jawab tuh galantarna kieunana, tuh galantar kieu runtuh di mana-mana. Arto nuhun, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.